pan aya dikumpulkeun cenah di hiji kampung teh. Kabeh lalaki salemur teh satesa dikumpulkeun di lapang. Cek Bapak Lurahna teh. Urang pisahkeun euy. Lalaki anu teh sieun ku pamajikan kabelah kenca. Anu sieun ka katuhu. Kabeh atuh ka katuhu berarti pan sieun kabeh ku pamajikan. An aya hiji saurang belah kenca. Duh dipuji wanian ieu mah. Kunaon maneh milih di dieu? Duh atuh da dipi urang pun bojo. Heuh sia ge di ditu. Baru dipuji wah ya jelema wanian teh sieun ku majikan maneh kunaon di dieu duka dari orang kupun bojo sia ge ka itu aduh ai dongeng teh lobana teh euy resep dengan kabungah dongeng mah nya atuh aya dongeng mah kudu gitu mau keur ulin yang anakna aya peucang ngaliwat eta ceuk anak mau mah itu hayang peucang mah tewak si peucang nah hoream cara rape tuh mah yang pecah budak teh cicing beberik tah ada pucang lompat tari wot aya pagar blus teh kana pagar awi ai mau milu abus ai pucang mah da leutik ai moungan sirahna bungkul asup terus ugot teu bisa bijil ai pucang jalu cek pucang cenah beriling jalan tukang dah di opi we aduh eta maung jung era wirang wah bayangannya kemana digadabah ku pecang geus beres pecang teh ini eta si maung berontak lesot geus lesot balik ka imana bari baeut tanya ku anakna mana masih pecang teh mantong sacici papi gitu papasia zaman da eta pernah pecang ngaleueut di opi pangna daya dari anu polos beresan tadi di opi teh kumaha ya di opi teh make gula make naon gitu pecang teh gitu ngaleueut tadinya gigireun mau aya deui satruna naon heuh meureun aya nu bogoh cenah di kampung mayarana geulis panimana teh make panggung euy kumaha carana urang cenah hayang eta hayang jeung geulis geus kieu cenah silai nganjang cek baturna teh aing rek asup ka kolong tah terus nganjang we sup ka kolong keur ngeunah-ngeunah ngobrol di handap teh gegerman jeung mamaungannya engke cenah aing mamaungan diturut tah sia teh mah nyaho da baturna eta cenah sirana eta jeung cerit mah gabruk aya mau gabruk aduh pan geunah di kegepan tadi hadap teh gitunya geus beres bobogohan kadenge kene geus euy geus beres cenah tenang geus maneh keluar nah teh malah ditinggal teh mau nyaan babaturan dihakak jadi sahabat babaturan ka kolong teh dihakak ku mau nyaan anu hengan mah mau beak babaturan tinggal tulang anu ngopi we ngeuna jeung rana ya ada ulah gitu aduh tah eta dicek urang jelema teh euy ulah kata halus mah kunti ka tipu ku budak ari urang mah euy sabenerna mah lain anu dongeng kunti ada dunguna mah da loba dongeng mah eta tah anu loba mah da dongeng mah reana ge pisah nya tah urang mah sok ingat dongeng-dongeng teh naon atuh nya eta we cek urang ge anu tipe ting dinu poek naon dinu poek pan di kampung mah jeung eueuh batre jeung eueuh naon itu jelema tidak jelema sieuna sok akrab we kalem terus di mana din cek itu teh ulin ceng ari geus jauh aing malin udin paduli aing ngeling aceng isahan ngarobrol nya bakat ke sieuna dinu poek mana din euy ceng geus jauh aing malin udin paduli aing ngeling aceng jadi salah sebenarnya tuh urang mah dongeng nu favorit mah aki-aki dina kapal dina kapal teh kapal euy keur ngariung dina kapal laut nah tuh ai gejebur teh jelema ti gejebur eueun wani nulungan da wani jago ngojay itu tulungan eueun bisa aya aki-aki saurang gajeleng karwak tewak wah aduh cek sareu alungan tambang dialungan ku tambang tewak naik kana kaluhur ka bawah eta kabeh pada muji ka aki-aki waduh terima kasih benerun aki mah jiwa pahlawan lamun teu ditunggu aki mah cilaka eta di paruji kitu di palotret kalah gegebes cicing aja dok lain nuhun saat tadi nyuntrungkan aing si orang lain dulu aya nu joklok aja aduh dongeng aing teh ya teh gini anu dongeng nu mana urang nu dina kereta api tukang kupat tahu sisi area keur ngumah piring piring baneran lawan beureum beres rumah dikebut-kebut kereta api ngaliwat
Reuwas atuh teh masinis. Sugan teh tanda bahaya di rem, truk begitu eureun nolong. Aya naon, Mang? Da aya naon kantun bumbu unggul. Goblok siapa? Mana wae. Maksudna mana nek baliskeun sok. Aya jawara duapan pasea euy. Wah, pasea. Makanya geus memusuhan setahun-tahun duanana jago. Atuh teu kira-kira eta mah kabeneran pisan nu tes jamatan. Rek mundur gengsi, bet pas samprok di tengah-tengah. Wah, serepetnya buat bedog nu saurang. Waduh, ya cilaka cenah ieu. Anu saurang deui sarua euy. Bet teh di kabeneran pan mawana mawa peso belati. Wah, waduh ieu mah piributeun. Tet, siap bedog teh nyebut bedog hareup. Sia nyaon ieu? Bedog. Ari ieu belati tuker sama ayu. Ai sugan teh gelut. Plong teh duanana ngemplong. Ieu pasti jawarana orang Jatayu ya. Aduh. Tah aya jawara mah turna maneh geus ngadenge dongeng jelema nu jago. Aya teh jelema Jagoan. anu gegebegan. Lain jagoan ieu mah. Mawa duit euy di karungan. Makaning geus hampir maju ka peuting. Aduh kumaha lamun aya rampau. Tapi bismillah we kumaha engke. Buat bener di tempat nu sepi rampau 5an lalaki. Jeleng-jeleng nyarep marawa bedog. Ditingker kabeh. Beureun sia nyaho aing naon? Tapi eta pura-purana eta nenang-nenangkeun maneh, rek nanaonan maneh kikieuan kadewek. Reuwas eta nu marawa bedog. Ya pasti nu mawa duit teh jawara. Deuk naon sia teh kikieuan? Marawa bedog dikira aing sieun, kadek aing, sok nyampurkeun malunur kabeh. Alah cenah. Kadek na sia malunur. Teu wani ti hareup ti tukang sia. Malik ka tukang, aya geus ka tukang meureun warani, pupet ngararadek. Geus ya, geus. Hae aing. Sugan teh jago. Hae aing. Ade sararea ge bisa. Duh. Halah. Oh, dah ieu dongeng mah. Tuh nya pae. Udah dongeng mah tuh euy. Loba. Urang sok inget mah dongeng-dongeng mah. Baheula teh anu paling favorit urang teh dongeng teh naon nya euy? Tukang celep. Lain nu curugna eta teh. Lain tukang celep aing nu keukeuh mah. Tukang celep. Hiji mangsa bangsat mau kaloteng. Berenang lotengna teh bobo. Janelana teh kusena rusak. Ti kusewat teh bangsat teh labu ka handap. Pae bangsat. Loh bakat kusieun dagang pae. Keluargana menuntut kana boga iman. Tidak ridho ini sampai meninggal. Terpaksa dilaporkan ke pengadilan. Ku pengadilan akhirnya nu boga imah ieu kudu dihukum gantung supaya pae sarua. Ceuk nu boga imah ulah nyalahkeun simkuring galin saya nu salah mah. Anu salah mah tukang kai anu nyieun kusen ieu. Teu balik nyieunna matak jelema ti soledat. Dipanggil tukang kai, sia kudu digantung. Cek tukang kai tong nyalahkeun abdi. Tah awe tatangga nu baju beureum. Nu baju oranye. Nah, abdi nyelep baju komenna. Cek abdi hejo, nah dicelepna oranye. Lantaran katempos yang ngaganggu ieu teh. Aya wae awewe eta teh nu make baju oranye. Awen baju oranye dipanggil, sia kudu dihukum gantung. Cek awen oranye ulah nyalakeun abdi nu salah mah tukang celep, Pak. Nah, abdi pan hayang baju teh saresna oranye, hayang hejo. Nah, nganu dicelep oranye. Tukang celep dipanggil, sia kudu digantung. Ngabantah ka itu ka dieu, eueuh alasan terpaksa kudu digantung. Digantung aidar teh algojon teh jelema belegu. Tukang celep na jangkung ai tihang gantungana penek. Atuh teu ngagantung teh pae-pae. Cek hakim geus dihukum we. Hese Pak cenah. Nah, jangkung teuing nya jelemana. Ai sia bodo-bodo teuing, neangan tukang celep penek. Tukang celep penek keur nyelep, hayo milu we. Naon? Digantung sia. Naon dosa abdi penek sia. Barang geus digantung teh. Atos tuh. Adil karo saudayana adil. Nah, pada eta alasan abdi naon make dihukum? Penek sia. Eta hukum meni gampang gitu nya Trun. Zaman ayeuna mah hukum teh. Model kitu. Aya kitu ayeuna Kakak. Hah? Hukum ayeuna di urang teh model kitu. Nya sigana mah. Waktu kecipta. Hukum teh kacida gampangna. Nya. Tah zaman ayeuna mah hukum teh teu hese. Nya, ta eta. Ada sultan politik. Nya mending siga si Abu Nawas nya. Nya. Ka itu ka dieu mamawa panto mobil. Kubatur teh dising-sirikeun, ai maneh jiga nu lieur nya ka itu ka dieu mamawa panto mobil, naon gunana? Da sia anu teu ngarti mah.
aing mah pantubil ngahaja, lamun hareudang buka kacana. Tiris tetup. Karti bari ngagidi. Ai sia. Lugu aja ya filosofi. Nang. Atuh dah meureun ari kitu mah. Ngeunaheun pan. Tah. Ieu mata dongeng-dongeng mah euy da. Ada kumaha dongeng mah kitu kabeh ge. Tah, pan aya dokter jiwa makarunekeun ka ceurik. Kumaha teh Kang? Nya aya nu sakit jiwa meureunaan. Tarekel naik kana tiang listrik. Tuh. Jo cocoretan make spidol. Cikik seri sorangan turun deui we. Datang baturna saurang naik ka luhur, maca turun deui sejerian. Opatan limaan turun cek dokter ieu naon sia jaring sirikeun panasaran naik ta dokter. Barang geus nepi dina tungtung da tulisan, tah ieu tungtung tiang listrik teh goblok. Sugan teh penting. Aya deui dongeng nu gelo mah. Dokter euy. Tengah peuting jam 1 jam 2 lah dokter ditelepon kering. Ieu sareng dokter, mun aya naon ye? Adi bari nyungkeun tulung dok. Kunaon? Babaturan abi nuju ngalereskeun bohlam ka setrum. Cek dokter teh, atuh maneh udah cicing atuh. Harapan abdi mah bohlam. Ini ngelepun alieu sia. Sare deui eta dokter. Apa abdi mah bohlam? Itu. Aya deui sarua anu kitu. Datang ka dokter jiwa euy. Abi bade nyungkeun tulung cenah dok, abi teh gaduh dulur. Sok rarasaan teu normal. Heeh, teu normalna kumaha? Sok ngarasa dirinya jadi patlot. Sok ngarasa dirinya jadi patlot. Manya, bawa dulu nak dia dicanak ya ge. Bari ngalurkeun patot tina jaket. Tah ieu. Sia kalau mah. Lain dulur-dulur sia teh. Aduh. Heuh dongeng marea tuturna. Alah. Heuh da. Ya bener-bener ngadongeng mah sudah anu haap sugan anu hidang ka dieu. Kan bahaya tuh. Kapan orang tengah hibur jelema. Pan aya awe nu banci teh meukeun kitu. Bang, ada apa sayang? Main jorok yuk. Aduh. Ayo. No, bener. Ngucok-ngucok kayak ayam. Aduh ngambek. Si awewe ngambek lalaki belegung. Main jorok yuk. Hayu. Ber. Macam saya ayam itu bakukon. Ngucok-ngucok tai kukon. Nyaho. Yang happy ya si awewe lalaki teh bego. Lalaki na belegung main jorok yuk. Hayu. Darah ngucok-ngucok tai kuleungeun. Pak, kayaknya udah saatnya kita main jorok nih. Kajeleng kana cubluk. Nyaho. Eta mah lain jorok deui. Kenapa ini? Apaan main jorok? Duh, siapa belegung da eta mah kabogoh ditonyok teh kira-kira atuh. Udah mah Jadi bayat lalaki jeding ku pamajikan teh kan. Teu da ai kitu-kitu teuing mah. Sarua we jeung bohong. Aya gara malam minggu caang bulan keur paduaan. Celengkeung ceuk awena teh. Lalakina nanya, "Sayang, yuk." Cek awena teh. Lu daripada gini kita nyanyi dong. Boleh. Korowok teh. Maju tah. Nanging malam minggu sararea atuh kalaluar. Saya teh goblok lain nyanyi kitu atuh mesra. Geus kabayang lagu teh love story. Oh iya celegung. Romeo Juliet. Monorjang. Oh. Ay, lampu cedeum remang-remang di jero kamar make simut lagu. Gentol. Cek awena teh mantau sia. Suli aing digetan ku sia. Tekan isi materai. Geus meti aja. Ya. Di atas materai kita tekan. Mulai